Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deh sareng simkuring ujang combro. Dinu danget ieu simkuring bade macakeun deui caritaan dongeng bahasa Sunda. Pikeun anu janten judul dinu ieu caritaan dongeng nyaeta dongeng bahasa Sunda carita ngeunaan potret Rusiah apa. Mangga atuh nya ka pamiarsa wilujeng ngadangukeun. Dongeng bahasa Sunda carita ngeunaan potret Rusiah apa. Potret burem anu warnana semu koneng teh kapanggih ti jero koper. Koper heubeul anu warna biru kolotna jadi semu hideung pacampur jeung kekebul anu ngadagleg teh aya di gudang. Katindihan samak butut jeung erak hoe pinuh ku kertas. Mimitina mah kuring neangan buku-buku heubeul anu katindihan kertas-kertas duka arsip nanahaon. Cenah saur Ami, aki teh resep kana maca. Koleksi bukuna oge seueur. Hanjakalna henteu saurang oge ti 5 putra aki raresepen maca. Malah lain henteu resep maca wungkul, tapi oge henteu ngahargaan buku kalayan pantes. Kalebet Ami, saur Ami. Koleksi aki anu seseueurna mah kungsi diborongkeun ka bandar buku. Sesana nya pabalatak di gudang. Ari kuring duka kumaha ujug-ujug resep maca buku-buku heubeul. Mimitina lalajo film Tenggelamnya Kapal Van der Wijk. Kebenaran sanggeus lalajo teh manggih bukuna di gudang. Buku anu pinuh ku kekebul jeung sababaraha kaca soek teh dibersihan. Tapi saukur sapoe oge buku Ipis karangan Hamka teh tamat dibaca. Terus manggih deui buku Baruang ka anu ngarora. Siti Nurbaya, carita Eulis Acih, Belenggu, jeung loba deui. Tah, keur neangan buku heubeul, harita potret teh kapanggihna. Potret budak keur dipangku bapa-bapa. Budak teh umurna paling oge 3 taunan. Ari si bapa paling oge 30 taunan. Ngan hanjakal ari pamenteuna mah henteu jelas. Burem jeung kertasna koneng. Kebul anu ngadagleg oge geus rapet kana kertasna. Tapi anu mata kuring reuas aya tulisan di tukang potret teh Yudis 3 tahun. Yudis teh nenehna kuring. Apan ngaran kuring teh Yudistira. Hartina budak anu aya dina eta potret teh kuring. Tapi saha si bapa anu umurna kira-kira 30 tahunan teh. Kapanasaran eta anu ditanyakeun ku Amih teh. Amih mani kerung ningali potret teh. Terus neuteup kuring leleb pisan. Terus namah ningali kaburuan. Bari anu siga jararauh paninengan. Saha Amih? Cek kuring beuki panasaran. Amih kalah gigideg. Neuteup sakedeung ka kuring. Tapi terus namah ngajengkat. Lebet ka kamar bari henteu pok sakecap oge ka kuring. Tangtu we kuring molohok. Aya naon jeung potret ieu? Nah, Amih mani dungi ka kitu. Siga anu bareurat pisan ngabalakakakeun saha si bapa anu aya dina potret eta. Lamun seug Amih nyarios yen si bapa eta teh amang kuring. Rerencangan Amih atanapi rerencangan apa atawa kenalan anu sejenna. Tangtu kuring moal papanjangan. Tapi ku Amih ngajengkat ka kamar. Kuring jadi leuwih panasaran
komo terasna Amih kaluar deui. Pok teh semu kasieun. Yudis, tong ditinggalikeun potret eta ka apa? Omatnya, da Yudis mah bager. Nah aku naon Amih? Kuring beuki penasaran. Ah entong we, nurutnya bager. Amih siga anu sahing-hingeun. Kuring ayeuna mah anu ngajengkat ka kamar. Amih keketrok oge henteu dibuka panto teh. Sorena apa kadangu euy di kantor. Kuring beuki guligah ditanyakeun ka apa. Karunya ka Amih, tapi henteu ditanyakeun. Saha atuh nu bakal mere katerangan anu jentre? Saha si bapa anu mangku kuring dina potret teh? Basa ningali apa nuju maca koran di teras payun. Nungguan magrib biasana mah apa mah kitu. Tara pirajena nongton televisi komo sinetron mah. Kuring nyamperkeun. Yudis, kumaha ulangan teh? Saur apa pas ngareret. Geus aya kuring di payunanana. Tapi maca korana mah henteu dikantunkeun. Alhamdulillah Pak, sigana ari 5 besar mah lebet deui. Sok jumawa nanaon teh. Kuring ukur imut. Kade rengse ulangan teh ulah bolos. Tahun kamari apan teu acan terang Pak. Manawi teh tos ulangan mah bebas. Ari pek di SMU mah henteu nya. Nya atuh ulah terus apa menang surat teguran di sakola deui. Kuring seuri. Inget pengalaman satahun ka tukang. Kakara kelas 1 SMU harita teh. Rengse ulangan tengah semester. Terus camping jeung si Jani, Amran, Didit, sobat-sobat kuring. Eta oge bebeja ka Amih sareng apa mah. Nya bebeja rek camping di kebon bapana Amran. Datos ulangan tengah semester mah di sakola bebas. Ari pek teh aya surat teguran ti sakola. Panyangka kuring siga di SMP tos ulangan teh sok acara bebas di sakola teh. Sanggeus katingali tenang Amih henteu kaluar ti bumi. Kuring ngodok deui eta potret. Apa pasti terang saha bapak-bapak dina potret ieu? Cek kuring bari ngasongkeun potret. Apa ngawitanana mah seukur ngareret. Tapi saatos nelek-nelek. Korana dilipetkeun terus disimpen di luhureun meja. Apa katingali reuwas? Kerung jeung pamenteuna mah semu aneh. Saha Pak? Cek kuring deui. Teu saha potret ieu? Saurna kalah malik nanya. Ari apa sok aneh? Ditaros kalah naros. Teu saha? Sok pokna semu nyentak. Tang tuwe kuring reuwas. Kakara harita apa nyentak satari kitu. Teu sainget kuring mah apa mah bager. Tara ngambek atawa nyentak nepi ka kitu. Saha bangor-bangor kumaha oge kuring. Apa sok boga wae cara pikeun meuruhkeun kuring. Tapi ayeuna basa ditinggalikeun potret heubeul anu bureum jeung kertasna karoneng. Apa nyentak aya ku tarik? Gancang jawab. Ti saha potret ieu? Apa nyentak deui? Tang tuwe kuring malah ngabetem. Teu ngarti jeung asa ditengteuingeun. Apa ngajejewet eta potret? Tuluy diawurkeun kana ubin. Kitu mimitina kunaon kuring kabur ka imah Amran. Potret anu mangrupa cewiran-cewiran kertas teh dilem deui hiji-hiji nepi ka mangrupa potret deui.
Basa balik sakola kuring ngahaja nganjang ka Amang. Raina Ami. Amang lila netep potret anu disodorkeun ku kuring. Pokna teh bari netep kuring. Tapi Yudis kudu janji moal ngambek atawa kabur lamun ku Amang disebutkeun saha anu mangku teh. Amang mah henteu apaleun Yudis teh geus 2 poe henteu balik ka imah. Tangtu we kuring beuki bingung. Dada mah ratug deui. Aya rusyah naon atuh dina ieu potret teh. Tapi ari pokna mah nya Yudis janji anu mangku dina potret ieu teh bapak, tegas Yudis. Cek Amang, basa umur Yudis 3 tahun nya saentas dipotret ieu meureun. Bapak Yudis indit henteu balik deui nepi ka ayeuna. Aya beja cenah boga kulawarga deui di Kalimantan. Daharita teh inditna neangan gawe ka Kalimantan. Saperti aya bom anu ngabledug di hareupeun, kuring katura lengan. Basa amitan ka Amang teh pipikiran mah acan jejeg. Amran molohok. Basa kuring datang langsung beresan papakean anu ngagantung dina kapstok jeung ngalumbuk di juru kamar. Are ka mana Dis? Cek Amran. Orang ini ti dieu ran. Pokona mah bawa uing ini ti dieu. 3 poe kuring jeung Amran ngadon mondok moek di saung kebon bapana Amran di Cinangka. Lembur mencil sisi leuweung. Mang Asip jeung Biinah anu ngurus kebon nyadiakeun sagala kahayang kuring jeung Amran. Kadaharan jeung kalangenan kampung disogrok-sogrokkeun. Mang Asip jeung Biinah mah nyahona teh kuring jeung Amran keur pakanci. Lamun peuting Mang Asip ngajakan ngobor di sawah, nguseup di walungan atawa balong. Ngabubuy sampe basa hujan ngecrek. Tapi sakabehna henteu nyagerkeun raheut anu nyanyautan dina hate. Nya kuring teh saenyana diapilaenkeun. Buktina Amih jeung Apa geuning henteu nyusul. Pangpangna Apa kanyaanna teh meureun saukur pupulasan. Amih oge sarwana. Kunaon atuh bet ngarusyahkeun saha ari kuring? Unggal amarah teh ngalimpudan pikiran kuring. Anu meper teh ingetan ka bagerna Apa jeung Amih salila ieu. Acan kungsi kuring diambek atawa disentak siga minggu kamari. Amih mah meureun wajar lamun henteu kungsi ngambek. Da Amih mah apan indung anu ngaberejelkeun kuring. Ari Apa? Apan oge acan kungsi nyarekan anu kaleleuwihi. Wajar wae ari saukur negor atawa mapapatahan mah. Inget kuring ngeunaan Apa tungtungna teh mengkol kana kanyaahanana. Apa teh karesepna mah jalan-jalan pakebonan, pakampungan, sisi leuweung. Tangtu we ti leutik keneh kuring jeung Amih sok diajak. Lamun mopo kuring sok digagandong ku Apa. Basa ngajak kuring nguseup di walungan, heuk kabeneran hujan. Apa apan ngalaan jaketna pikeun dipakekeun ke kuring. Tuluy kuring digandong bari lumpat neangan tempat nyiuhan. Balikna meuli tahu panas di pabrik nu aya di sisi walungan. Ampir unggal peuting Apa ngadongeng. Henteu kaitung sababaraha carita anu kungsi didongengkeun Apa. Poe kaopat kuring nyaung-nyaung di kebon bapana Amran. Basa keur meulem jagong di saung, Apa sareng Amih nyusulan.
Amran jeung Mang Asip kaluar ti saung. Apa terus lebet? Amih mah ngantosan di luar. Apa calik di bale-bale anu aya di hareupeun hawu gigireun kuring. Apa oge sadar apa teh lain bapak kandung Yudis, tapi ti saprak panggih jeung Yudis. Harita Yudis kakara 3 tahun. Apa teh geus nyaa? Apa sieun Yudis kapangaruhan ku potret teh? Apa teh salah geus ambek ti heula? Hampura apanya? Kuring ngareret. Panangan apa nyolongkrong ngajak sasalaman. Pamenteuna aya ku alum, tapi kuring henteu narima panangan apa. Kuring nyuuh kana lahunan apa bari ceurik. Yudis anu hapunten mah Pak, Yudis anu bubudakeun. Apa mah? Apa Yudis henteu kedah ditambihan katerangan nanon deui, cek kuring. Kuring ngarasakeun panangan apa nyengkatkeun kuring. Tuluy nangkep bari ngusapan rambut. Aya anu ngeclek kana tak-tak kuring. Ciso ca apa? Tah sakitunya pamiarsa dongeng ti sim kuring Ujang Combro anu ngeunaan Rusyah apa. Jujur we ka palawargi dinu dongengan ieu mah sim kuring oge rada-rada neteskeun Cipanon. Duka kumaha ieu upami ngemutan kana isi carita ieu anu dimaksudna teh anu nyebatkeun nya sasaiji anak gitu hoyong nyingkapkeun saha anu pernah janten jadi bapana gitu, anu saurna mah pernah ninggalkeun manehna si Yudis di bangsa umur 3 tahun sote cenah. Ditinggalkeun ku apa kandungna damel ka Kalimantan. Pokna cariosna teh kitu saur apa angkatna nu ayeuna gitu. Bapana bapa terena nu ayeuna nyarios kasih Yudis teh. Tapi nu sim kuring jadi nalak Cipanon teh najan ieu si bapana sanes bapa kandung tapi nyaahna teh pikeun ngalangkungan bapana anu pernah ninggalkeun manehna kapungker keur umur 3 tahun kitu pamiasanya. Da kasih sayang sepuh ka anak mah moal kahitung masa waktu gitu. Nya hanya takdir atau nya maut lah bahasa Indonesia nu bisa tiasa misahkeun. Tapi nu namina kasih sayang orang tua sesepuh ka urang mah moal bisa ditilai ku nanaon kitu. Urang boh jadi jelema beunghar, urang jadi orang sukses kumaha, tetep nu namina kedudukan orang tua di hadapan anak mah sami gitu, sarupa. Jadi weh talatah sim kuringnya nya mah pesan ka palawargi nu masih keneh gaduh sesepuh nya sok atuh nyaahan gitu ulah dilawan. Boh sim kuring oge Ujang Combro pernah rumasakeun salah tapi nya nyuhunkeun hampura gitu. Sugan we aya parubihan da urang engke kapayona atau saat ayeuna sim kuring oge tos berumah tangganya atau ngarasakeun kumaha jadi kepala keluarga. Tah engke teh bakal aya tradisi urang gaduh putra ngadidik anak teh siga kitu. Muhun pamiarsanya punten we da ieu dongeng Ujang Combro teh geuning aya kesan pesan makna anu paling lebet gitu, mendalam gitu. Mun atuh engke di sesi anu danget sanesna insyaallah sim kuring bade maparkeun deui caritaan dongeng.
Hatur nuhun entos ngadukung channel ieu, channel Dongeng Sunda Ujang Combro. Mugi mangpaat ka palawargi, mugi jadi hiburan anu sae gitu nya. Muhun atuh mangga simkuring bade amit mungkur, amit mundur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.